Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui dina program Sunda News. Judul anu diwartakeun ngangkat tema biografi Kiai Haji Jainal Mustopa. Kiai Haji Jainal Mustopa saurang ajengan ti Tasikmalaya Jawa Kulon anu gugur sabut ngalakukeun pemberontakan dina mangsa pendudukan Jepang. Pamarentah RI ngangkat anjeuna minangka pahlawan nasional dina kaping 6 November 1872 / seratan Kaputusan Presiden Republik Indonesia nomor 64 / TK tahun 1872. Kiai Haji Jainal Mustopa gelar di Desa Cimera, Kacamatan Singaparna, Tasikmalaya dina warsi 1889. Pendapat sanes nyebutkeun anjeuna gelar warsi 1801 sarta 1807 ti pasangan Nawapi sarta Nyai Ratmah. Sawaktu alit keneh namina Umri sarta sabalikna ti pasantren gentos nami Jantan Hudaimi. Sajaba meunang atikan formal di sakola rahayat, anjeuna diajar ageman ti sagala rupa pasantren di wewengkon Pasundan anu ngajanteunkeun anjeuna ngabogaan pangaweruh ageman anu lega sarta mahir bahasa Arab. Di antarana pasantren Gunung Pari salila 7 warsi, pasantren Cilenga Singaparna salila 3 warsi, pasantren Sukaraja Garut salila 3 warsi, pasantren Sukamiskin Bandung salila 3 warsi, sarta pasantren Jamanis salila 1 warsi. Dina warsi 1827, Kiai Haji Jainal Mustopa ngadegkeun pasantren anu mangrupi cita-citana. Pasantren anu didirikeun dinamian Pasantren Sukamana, anu tempatna di lembur Cikembang Girang, Desa Cimera. Ayeuna lembur Sukamana, Desa Sukarapi, Kacamatan Singaparna, Tasikmalaya. Nami Sukamana mangrupa nami pamasihan ti jalmi anu ngawakapkeun taneuh pasantren kasebut. Sababaraha warsi saterusna, warsi 1833, Kiai Haji Jainal Mustopa ngagabung kana organisasi anu didirikeun ku Kiai Haji Hasyim Asy'ari, Nahdlatul Ajengan NU, sarta diangkat minangka Wakil Ro'i Surya NU Cabang Tasikmalaya. Jainal Mustopa mangrupi Kiai Anom anu berjiwa revolusioner. Anjeuna ngagem atikan anu sifatna non-cooperation, henteu palay didamel sami kalawan pamarentah Walanda. Sacara terang-terangan anjeuna ngayakeun kagiatan anu ngabangkitkeun sumangat kebangsaan sarta daung ngalawan ka pendudukan pangjajah. Ngaliwatan hutbah-hutbahna, anjeuna sok narajang kawijakan politik kolonial Walanda. Balukarna dina 17 November 1841, Kiai Haji Jainal Mustopa sareng Kiai Ruhiyat ti Pasantren Cipasung, Haji Sirot sarta Hambali Sapei ditewak pamarentah kalawan tuduhan geus ngawisuna rahayat kanggo ngabrontak ka pamarentah Hindia Walanda. Aranjeuna ditahan di Panjara Tasikmalaya sarta sapoe saterusna dipindahkeun ka Panjara Sukamiskin Bandung. Anyar bebas dina 10 Januari 1842, tapi sabulan saterusna ditewak deui sareng Kiai Ruhiyat kenging tuduhan anu sami sarta diasupkeun ka penjara Ciamis. Pamarentah Jepang anu ngagantikeun kakawasaan Walanda di Indonesia Maret 1842 ngaleupaskeun Jainal Mustopa kalawan harepan manehna tiasa ngabantuan Jepang. Tapi anjeuna kalah ngingetkeun para panganut sarta santrina yen pasisme Jepang langkung picilakaeun ti imperialis Walanda. Anjeuna oge nampik ngalakukeun seikerei, nyaeta masihan ajen ka Kaisar Jepang, kalawan ngabungkukeun diri 80 derajat, saperti ruku jero salat ke arah sarangenge medal. Gawena kasebat dianggap teu saluyu jeung pituduh Islam. Kantos dina hiji upacara di lapangan Singaparna, para peserta anu diondang ka asup Kiai Haji Jainal Mustopa dipaksa kanggo ngalakukeun seikerei di barung todongan pakarang Jepang. Sadaya peserta upacara teu kawasa nampik margi nyawa nu kaancam. Nanging Kiai Haji Jainal Mustopa kalawan tegas nampik sarta anger diuk tenang. Alatan gawena ngambalukarkeun kategangan antawis pangawasa Jepang kalawan Kiai Haji Jainal Mustopa sarta para panganutna.
Dinasaban dakwah na Kiai Haji Jainal Mustofa, sok nekenken penting na bajuang ngalawan panjajah kapir Jepang, anu langkung telenges di Walanda kalawan ngadengungken perang jihad. Kiai Haji Jainal Mustofa oge ngingetken santrina, kanggo ngalakukan latihan fisik kalawan ngalakukan latihan bela diri pencaksilat. Saben dinten di pasantren Sukamana diayakeun latihan perang-perangan sarta pangajian kanggo ngandelkeun sumenget bajuang. Sacara cicing-cicing santri Sukamana atos ngarencanakeun kanggo ngalakukeun tindakan sabotase ka pamarentah Jepang. Sakalompok alit santri anu kalati bade dikirim ka Dayeuh Tasikmalaya kanggo ngalakukeun gerakan anu ngarugikeun pamarentah Jepang. Contohna nyulik para pembesar Jepang, ngalepaskan tahanan politik, ngarusak sarta ngancurkan sarana-sarana umum sapertos kawat telepon, sarta sarana penting anu biasa dipakai ku soldadu Jepang. Persiapan para santri ia ke ambu Jepang, dugi maranehanana ngirim camat Singaparna di barung 11 setap, sarta dikawal ku sababaraha anggota polisi, kanggo ngalakukan proses panewakan. Usaha ieu henteu junun, sumawonten maranehanana ditahan di imah Kiai Haji Jainal Mustofa. Enjingna jam 8 isuk kaping 25 Februari 1844, maranehanana dilepas ngan pakaranana dirampas. Kajadian ieu mangrupa mimitina kajadian bersejarah tina perlawanan langsung santri pasantren Sukamana anu ngabalukarkeun gugurna puluhan santri Sukamana. Para santri anu gugur dina perang eta jumlahna 86 jalmi. Anu tilar di Singaparna margi disiksa aya 4 jalmi. Tilar di Panjara Tasikmalaya margi disiksa aya 2 jalmi. Tilar di Panjara Sukamiskin Bandung aya 38 jalmi. Sarta anu ngalaman cacat kaleungitan panon atawa ingetan aya 10 jalmi. Sajabati eta, kira-kira 700 dugi ka 800 jalmi ditewak, serta diasupkan ka jero panjara di Tasikmalaya. Kiai Haji Jainal Mustofa sempat masihan instruksi sacara Rusia ka para santri serta sakumna pamilu anu ditahan, supados entengangkan kalibet dina perang ngalawan Jepang. Kaasup dina tiwasna para opsir Jepang sarta tanggung jawab ngeunaan pamberontakan Singaparna dipanggul sapinuhna ku Kiai Haji Jainal Mustofa. Balukarna saloba 23 jalmi anu dianggap boga salah, kaasup Kiai Haji Jainal Mustofa sorangan dibawa ka Jakarta kanggo diadilan, nanging maranehanana ical tetang tos rimbana. Panderi, kapala RPL Walanda Ancol Jakarta, masihan wartos yen Kiai Haji Jainal Mustofa atus dieksekusi dina kaping 25 Oktober 1844 sarta dimakamkeun di Taman Pahlawan Walanda Ancol Jakarta. Ngaliwatan panulusuran salah saurang santrina, Kolonel Sarip Hidayat dina warsi 1873, ayana Astana Kiai Haji Jainal Mustofa kapendak di Wewengkon Ancol Jakarta Kaler, sareng astana-astana para santrina anu aya di antawis astana-astana soldadu Walanda. Dina kaping 25 Agustus 1873, sadaya astana eta dialihkeun ka Sukamana Tasikmalaya. Kukitu namung ieu bae biografi sajarah Kiai Haji Jainal Mustofa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.